Bismillahirrahmanirrahim. Paslun pima yujlibu arrizqo. Pima dina ngajelaskeun perkara yajlibu anu matak nyabut itu emak arrizqo kana rezeki. Wama jeung perkara yamna'u anu matak nyegah itu emak. Wama jeung perkara yamna'u anu nyegah emak arrizqo kana rezeki. Wama jeung perkara yazidu anu nambahan emak fil umuri dina umur. Wama jeung perkara yazidu anu nambahan emak fil umuri dina umur. Wama jeung perkara yan kusu anu ngurangan emak kana umur. Wama jeung perkara yan kusu anu ngurangan emak kana umur. Mana rek? Are eta? Hah? Hah? Si Ade samperan apa ngajinya? Hah? Sumala budak tuluy teu meunang henteu li talibil ilmi pikeun nu neangan ilmu. Minal kuwati tina kakuatan. Wa ma'rifati ma jeung nganyahokeunana perkara. Yazidu anu nambahan fihi dina eta emak. Kakak teteh ngaganggu. Kamar. Ngeganggu lah. Di luar mana tuh itu? Nyanjur ambil. Wama jeung perkara yazidu anu nambahan emak fil umuri dina umur. Wasihati jeung kasehatan. Liap tarigo supaya beres litolabil ilmi pikeun neangan ilmu. Wa fi kulli dalika jeung eta tetep dina setiap nu kabeh nu dicaritakeun. Sing di kamar. Sonapu ngarang para ulama kitaban kana kitab. Kutuban kana pirang-pirang kitab. Sonapu ngarang para ulama kutuban kana pirang-pirang kitab. Fa'arodat tuluy ngamaksud ulama ba'doha kasawarehna kitab guna di dieu. Punten. Fa'aradtu tuluy ngamaksud kami ba'doha kana sawarehna kitab. Fa'aradtu tuluy ngamaksud kami ba'doha kana sawarehna kitab guna di dieu ala sabil ikhtisari netepan kana jalan ngaringkes. Ala sabilil ikhtisari netepan kana jalan ngaringkes. Qala ngadau saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yaruddu moal bisa nolak. La yaruddu moal bisa nolak al qadra kana qadar illa du'a kecuali doa. La yaruddu moal nolak al qadra kana qadar illa du'a kecuali doa. Wala yazidu jeung moal nambahan fil umuri dina umur illal birru kecuali kaalusan. Jadi pasal ye kajelaskeun beberapa sub judul nyata di antarana perkara anu matak nyegah kana rezeki, ngahalangan kana rezeki, nambahan atawa ngurangan kana umur.
Dalam artian umur di sini bukan berarti bimakna naon. Bimakna ajal. Tapi sekali lagi makna umur itu sok dipakai kedua maksud. Hiji umur maknana usia, nu hiji umur maknana kealusan. Dalam umur yang bimakna usia, Allah menggunakan kalimat ajal. Idza jaa ajalukum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Allah menggunakan kalimat ajal. Sedangkan umur itu bisa diartikulasikan sebagai usia, tapi bisa juga diartikulasikan sebagai urusan, urusan anu alus. Jika Kanjeng Nabi panjang umur tuh. Kalau umur bimakna usia, maka kan Kanjeng Nabi nggak panjang umur, hanya 63 tahun. Tapi kalau umur bimakna jasa, bimakna kealusan, maka kealusan Kanjeng Nabi, umur Kanjeng Nabi ila yaumil qiyamah. Umur bimakna usia, pengarang ta'limul muta'alim tos teu aya jasad. Tapi umur bimakna naon? Bimakna kealusan, bimakna jasa, itu sampai sekarang masih keamalkeun ilmu. Makanya ada pepatah mengatakan gajah mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan jasa, gitu ya, meninggalkan kealusan. Nah, itu dijelaskan di dia kemusoni di antara eta. Jadi umur di sini bisa makna usia. Sebab dia kalau umur itu maknanya usia, maka jalma nu loba silaturahmi bakal panjang umur. Kalau umur itu artinya usia, berarti unggal poe silaturahmi, nambahan umur. Nu aya nambahan kejo. Unggal poe silaturahmi mah. Lain manjangan karena umur, manjangan karena beuteung yang cumur tuh. Unggal poe silaturahmi. Itu jadi logikanya begini, kalau kita sering silaturahmi, maka walaupun kita sudah tidak ada, orang mengenang kita, oh si eta mah rajin silaturahmi, sok disebut kealusan urang. Nah, itulah yang disebut dengan panjang umur. Para ulama sudah tidak ada jasadnya, tapi umurnya panjang ila yaumil qiyamah. Sabab naon ilmuna manfaat. Nu ngahirup-hirup kana umurnya eta ilmu. Tuh. Wa ma yazidu fil umuri wasihati. Lihat tadi golitolo bil ilmi fikul lidalika sonapu kitaban. Banyak para ulama mengarang kitab tentang apa? Tentang pembagian-pembagian sesuatu yang anu berhubungan dengan umur dan berhubungan dengan takdir. Di antaranya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaruddu al-qadra ila du'a. Tidak akan menolak qadar kecuali doa. Nah, ini awas, menilai hadis-hadis seperti ini itu bukan berarti Allah kasurung ku doa. Sebab kita lamun ku urang dihantam ku naon? Ku ilmu tauhid, Allahu la yahtaju ila mahallin wa la yahtaju ila mukhasisin. Allahu la yaftakiru ila mahallin wa la yahtaju ila mukhasisin. Allah teu butuh kanu nangtukeun, Allah teu butuh kana tempat. Jadi walaupun kita berdoa saterekebek, kalau amun Allah nakdirkeun teu mah ijabah, teu diijabah. Tapi sanajan tara ngadua sok tingali jalma kafir, sok tara ngadua ka Allah. Tapi da diijabah naon ka hayangna gitu. Balaleunghar jama-jama kafir. Nah, itu makanya kita melihat doa itu bukan berarti doa itu bisa mendikte Allah. Bukan berarti kahayang orang bisa mengintervensi naon keputusan Allah. Allah mah kumaha Allah we. Ya kan? Allah mah migawe kumaha sakarepna. Nah, urang mah ditugas bikin ngadoa, tapi jangan punya anggapan doa kita bisa merubah karena keputusan Allah. Allah mah kumaha Allah. Gitu. Cuman kita bukan berangan-angan, berharap gitu. Berharap kalau qada tidak bisa dirubah, karena qada itu ketentuan yang telah ditulis di Lauhil Mahfuz. Maka ada tanjidzi hadis. Awal ada tanjidzi hadis, sani ada tanjidzi hadis, salis. Nah, tanjidzi hadis awal itu adalah ketentuan anu geus ditulis di Lauhil Mahfuz. Si Arif bakal lahir ti rahim ibu anu, bakal keluar tanggal anu, poe anu, menikah poe anu, tahun anu, meninggal poe anu, dan sebagainya. Itu udah ditulis. Tapi hak Allah untuk merubah eta gitu. Tak urang teh ngolok karena hak Allah. Awas, bukan berarti orang maksa ku doa urang ke Allah. So kayak skenario, kita sudah punya skenario. Apapun yang kita lakukan ila yaumil ba'ats sampai hari naon, sampai hari kiamat bahkan
Itu sudah ditangtukeun ku Allah dina naon? Dina Lauhil Mahfuz, sok disebut kolam, sok aya tulisanna. Dan awas, Allah teu kapaksa ku qodona. Kade tauhid. Allah teu kapaksa ku qodona. Logikana kieu. Kita buat daftar buat besok bukber. Besok saya bukber ke anu. Tah itu kodok. Rencana yang apa yang akan kita lakukan. Jadi Allah memiliki big design, grand design tentang kehidupan manusia. Tapi logikanya kita yang punya catatan, maka apapun yang kita inginkan bisa kita rubah. Contoh besok kita bukber bagian ke Sekincau. Wegah lah ke Sekincau mah hujan, bisa tuh kurang berubah ke Pampangan. Bisa, kita yang nulis, kita pun yang merubah. Qada Allah pun seperti itu. Bukan berarti kita mengintervensi Allah untuk merubah qadar, bukan. Qadana geus tangtu urang teh. Kumaha kita qada urang? Aduh kawala-wala. Hanya Allah yang tahu. Qada Allah itu Allah yang tahu. Tapi qada Allah juga Allah yang mampu merubah. Nah, makanya kita berharap supaya doa kita merubah. Makanya di sini lihat, merubah qadar bukan qada. Tinggal bahasana. La yaruddu al-qadra illa du'a. Moal matak ngarubah karena qadar lain karena kodok. Karena kodok tidak bisa dirubah. Kodok mah geus ditulis ku Allah di Lauhil Mahfuz. Tapi ketika prak jadi qadar, eta kumaha Allah. Rek disesuaikan dengan apa yang telah direncanakan oleh Allah. Kumaha Allah. Rek dirubah kumaha Allah. Jadi kalau kita memiliki anggapan qadar pasti sama dengan kodok, berarti Allah kapaksa ku rencanana sorangan. Arti itu. Urang nyeun catatan isuk buka bersama di Sekincau. Duh kahayang mambung di Sekincau, poho urangnya dari Sekincau teh maru urang. Tapi da kumaha geus tulis urang. Geus batur geus apa? Apaleun misalnya kita kapaksa ku catatan sorangan. Arti itu. Kita terpaksa dengan rencana sendiri. Allah tidak seperti itu. Teteh, cicing ra teteh. Bu. Teteh nang ka dia. Kaya dia. Teteh. Tadi kaya dia. Jadi jangankan ku doa orang, ku kodok Allah, Allah moal kapaksa. Lamun misal kita berandai-andai nih, berandai-andai kita tahu kodok orang gitu. Bahwa si Sidki teh rek kawin tahun 2045. Tapi karunya cek amun berandai-andai. Dina kodok tertulis di Lauhil Mahfuz bahwa Sidki akan menikah tahun 2045. Kulantaran Allah karunya kita berandai-andai nih. Awas, bukan berarti kita melugikan Allah. Berandai-andai. Kalau saja kita tahu Allah karunya tahun 45 mah tahun 55 we. Kalau bisa sanggup sangat Allah bisa mengingkari karena naona karena kodoknya. Makanya yang dirubah itu qadar. Perbedaan kodok dan qadar. Kodok itu sesuatu rencana yang telah tertulis di Lauhil Mahfuz. Qadar itu adalah prak migawena. Contoh isuk mana? Teh, ya Allah ya Karim. Kadia teteh nagera teh, kadia. Da teh kedengeran ngaosna tuh teteh gandeng mah. Jadi kalau besok misalnya orang punya rencana isuk teh poe Kemis. Nah, hari Kemis itu kita punya rencana udah kita tulis dalam grand design orang teh bahwa besok jam anu kita. Nah, ini yang tertulis ini nggak bisa dihapus karena sudah tertulis. Kenapa? Karena isuk nage acan. Awas, sekarang nggak bisa kita hapus. Anapun isuk besok kita mau merubah jadwal maka bisa kita tipek. Menang tuh kurang di tipek. Ya menang rencana orang, buku-buku orang, pulpen orang. Kumaha urang gitu maka teu bisa lah isu jam 10 ka pasar mah jam 11 be rubah coret naonna angka 10 na ganti angka 11 itu kumaha urangnya bisa ngarubah karena rencana urang kumaha Gusti
Allah mah kumaha Allah we. Kumaha mantenna Allah. Walaupun secara hukum syariat qada itu akan qadar itu akan sesuai dengan qada, tapi tidak menutup kemungkinan Allah bisa merubah qadarnya tidak sesuai dengan qadanya. Eta mah hak Allah. Gitu. Urang apal mah, ada orang mah teu apal qadana ge, qadarna ge teu apal gitu. Nah, maka kita berharap dengan doa itu kalau ada kodok dalam kodok kita, dalam rencana big design Allah, kita itu contoh akan celaka. Tapi ketika kita berdoa, Allah namanya cekasara lain merubah pikiran. Lumayan. Gitulah. Allah merubah. Ulah celaka karunya. Bisa-bisa baik. Nah itu, jadi harapan kita ketika kita berdoa, kalaupun ada, pasti ada kodok kita yang kita mengalami celaka, kodok kita yang kita mengalami nasib kurang baik, maka kita berdoa mudah-mudahan walaupun kodokna geus goreng, kodar masing alus. Nah itu hak Allah. Makanya berputar di dalam masalah kodok kodariyah kahade. Karena banyak yang terjerumus karena kodariyah, banyak terjerumus karena jabariyah dalam memaknai kodok jeung kodar. Jadi intina urang mah maslahkeun ka Allah. Rek Allah nuturkeun kodokna kumaha Allah. Rek Allah ngarubah kodokna jeung kodarna berbeda kumaha Allah. Urang hanya berharap kalau kodok kita ada yang jelek, maka kita berharap ketika prak jadi kodar jadi halus gitu. Jadi bukan perjalanannya itu bukan gini. Bukan urang maksa Allah ku doa urang lain. Da Allah mah apaleun urang rek doa naon gitu. Kayak penting rek tadarus, rek tahajud, rek ngadoa ka Allah minta iya. Cek meureun lamun cek urang mah, nah ieu mah geus apal san prak peutinganna ge cek Allah begitu. Naon tuh doana ada aja. Cek urang teh. Ka urang ka jalma jemput ada aja ka Allah mah teu bisa. Da nu lebih tahu kita itu jangan yang lebih tahu kita itu bukan kita tapi Allah. Rencana urang isuk aya dina qada Allah, isuk narek kumaha aya dina qada Allah, ngarubah Allah jeung teu aya dina qada Allah, aya dina kakawasaan Allah. Pokona Allah mah kumaha Allah we. Tong riweuh gitu. Tong riweuh. Urang rek kumaha-kumahakeun ge rek nasib gorengnya dia bisa jadi halus. Ku cara naon? Ku cara disabaran. Ku cara disyukuran. Itu nan la yaruddu itu apa sih? La yaruddu doa la yaruddul qadra illa doa. Wala yazidu fil umuri illal birru. Moal bisa anu aya nambahan umur awas illal birru kecuali kealusan. Behat. Lur. Kecuali kealusan. Tawas. Gawe alus matak nambahan kana umur kahade. Berarti kalau orang yang selalu berbuat baik moal paeh-paeh. Kalau kita memaknai umur itu adalah usia. Kanjeng Nabi pernah berbuat goreng tuh. Awas, kalau rumus ini kita pakai seenaknya. La yazidu al umur illal birru. Moal matak nambahan kana umur al umuro illal birru kecuali lusan. Kalau kita simpulkan berarti berbuat baik nambahan karena usia. Kalau kita maknai usia, pertanyaannya, Nabi pernah tenyian goreng? Berarti kehidupan Nabi semuanya perbuatan baik. Kalau usia, umur maknana usia Nabi kan sabaraha? 63 tahun. Lamun nuturkeun rumus ieu, kalau umur kita maknai sebagai usia, maka nepi ka iraha ge Nabi moal maot. Sabab Nabi selalu berbuat baik. Maka umur di sini bukan usia. Umur di sini adalah jasa, umur adalah kealusan, umur adalah kebaikan, umur adalah albirru teh. Jadi ketika kita sering berbuat baik, walaupun urang geus maot, selalu kebaikan kita disebut-sebut oleh orang lain. Itu yang disebut dengan panjang umur. Gitu. Kade urang mah yang umur urang boa geus ngan sabaraha boa ngan 50 tahun sing loba silaturahmi minambahan 50 tahun ngerokok sakali ngerokok ngurangan umur 5 menit.
Naon tuh ulang tahun ngurangan umur tuh. Ngaji ngurangan umur tuh. Umur makna usia. Ngurangan cicing modal yang ngurangan umur. Karena umur kita nggak akan bertambah seiring berjalannya waktu, umur kita berkurang. Rek ulang tahun, rek urut, umur orang mengurangan itu loh. Ini lain-lain pembelaan karena urut lain. Geus kodona kieu, kodarna kieu deui gitu kan. Fa inna rajula karena saenyana laki-laki liah rumah eta dihalangan liah rumah liyuh roma eta dihalangan rajul ar-rizqa kana rizki bidzanbi ku dosa. Sabab hurmati rizki jakana jadi sabab kahalangan rizki khususon dina khususna. Mana teh? Non al-kadzabu al-kidbu bohong. Khususon dina khususna gitu. Jadi berbuat dosa mata kurangan karena rezeki ta. Ieu mah rada bisa lah make logika. Berbuat dosa itu kan umum di sini bahasanya. Urang boga salah kata tangga maka ngahalangan rezeki. Wah, urang moal meuli basreng kadinya. Bongan kamu dege diberi basreng geus basi misalnya. Ku si eta mah. Nah, kan kita berbuat dosa dengan orang lain kita bisa menghalangi rezeki imah leuheung lah masih bisa kita otak-atik dengan akal. Tapi yang tadi awas, yang tadi jangan pakai akal. Berarti nak moal matak nambahan umur kecuali kehalusan. Berarti lah urang unggal poe ngaji, unggal poe salat, unggal poe nulungan batur, umur urang hartu we nambahan. Sok amun hayang rumus kitu mah terusnya berbuat baik ge batur geus kiamat kana sorangan. Ulang-ulang mana jalma geus paraek kabeh. Urang sasoranganan. Lamun umur kita maknai usia. Kalau dosa ngahalangan rezeki itu ada kearti. Berbuat dosa baik itu terutama dosa bersifatnya muamalah. Ya kan? Lamun dosa bersifatnya ubudiyah itu ngahalangan karena rezeki hate. Ilmu, ketaatan, takwa, agama itu ngurangan karena rezeki agama, ngurangan karena rezeki ilmu. Rezeki teh naon? Aya rezeki aya milik, akan aya rezeki lukat. Rezeki anu dipi milik. Aya rezeki anu madmumat anu ditanggung. Rezeki teh. Ngarengha rezeki teh. Ngiceup rezeki. Tenang, nya ketenangan hati. Ahli zikir mah tenang hatena teh. Bakatku tenang keur ngaji ge hees tenang. Tenang hatena teh. Al-kidbu yurisu al-fakro ngabohong. Ngawaris kana fakir. Waqad waroda jeung nyata berlaku fihi dina eta kidbu yurisu al-fakro. Naon hadisun khosun hadis anu tangtu. Naon teh? Ida hadasa. Naon? Alamatul munafik salasun. Ida hadasa kadzaba di antarana kan. Orang yang berbicara lalu dia berbohong. Mata itu matak ngurangan karena naon? Matak kana fakir. Ya kita logikanya kita berdagang, sedangkan kita tertuduh berbohong sama orang. Ambung mulai kasih eta mah dibohongan wae kan meureun teu payu-payu. Pot si nongreun teh. Mana sok nya jual beli mobil tara dina Facebook, nempuan tara. Nama? Itu Pajero jual. Jeung DP 300. Mumpung ingat. Atau payu-payu 60 juta. Sugan we nilai historisnya ya. Nah, ieu kencit nyakatan duit ieu pota. Nah, kan masih makmur. Hah? Wah, molor sedang. Kan kayak kumaran ieu dipake lagi mobil L300. Sok usahakeun cenah kajual payu gede, jendek.
Coba kumarane. Jual ngaku mana? Muli mobil tiga dosa kumane itu baik. Pakai kumane, rusak kumane, danan ku aing. Waqad warada fiha hadis nuqas. Wa kadanya kitu deui matak fakir naon tah naumus sobhah. Sare isuk-isuk. Duh aing euy. Yamna'u matak nyegah arizqa kana rizki. Logikanya kalau orang yang habis subuh tidur hudang jam 10 batur mah geus naon eleh ku hayam. Hayam mah geus menang rezeki geus kongkorongok urang henteu. Berarti urang mah teu berlaku sabab urang mah rezekina ge aya si Jamal. Nu neanganana. Wa kasratun naumi jeung loba molor. Turisu mata kawaris al faqra kana fakir. Pot. Tak fakir tak pot. Wa fakrul ilmi jeung fakir ilmu aidon barina deui. Nya fakir ilmu, batu menang ilmu ngaji, mamolor kan teu menang ilmu. Wa qala jeung ngobrol saal qailu anu ngomong. Sururun nasi filub silibasi wa jam'ul ilmi fitarkin nuasi. Sururun nasi, aduh bahagiana manusia. Sururun nasi bungahna manusia. Filabsil libasi dina makena pakaian. Wajamul ilmi jeung arisa kabeh ilmu fitarkin nuasi dina ninggalkeun nuas. Nuas teh naon? Nya lamun teu di klasifikasi mah nuas teh nya sare-sarekeun. Tapi kalau kita klasifikasi ada naum, ada nuas, ada sinnah. Nuas teh nundutan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinah. Sinatun wala naum. Jadi aya nuas itu perkiraan sekian menit sebelum tidur lah. Nundutan teh anu jiga mainan layangan. Wah, eta nuas ngaran. Anu sok disebut abu nuas. Nah, kalau sinnah itu posisi di mana kita itu biasanya terkena eueup-eueup. What the meaning of eueup-eueup? Apa eueup-eueup? Ayo perang. Sok ngalaman tah eueup-eueup. Nu juga wah teu paruguh teh, begerupa teh, eueup-eueup. Nah, itu bukan naum. Itu namanya sinnah. Nuas nundutan, sinnah itu seperdetik, seberapa detik sebelum tidur. Nah, kalau tidur namanya naum. Makanya nu ngabatalkeun wudu bukan sinnah, bukan nuas tapi naum anu ngabatalkeun wudu. Wa qala jeung ngadawuh alaisa minal khusrani an layaliya alaisa nahante minal khusrani tina karugian. Alaisa nahante minal khusrani tina karugian anna layaliya kana sanyana pirang-pirang peuting tamurru ngaliwat eta layal bila naf'in kalawan eueuh manfaat. Watuh sabu jeung diitung layal minal umuri tina umur. Tayu umur usia tayu mah. Jadi kade kumas yakul kalamna. Tadi kan ya, kumas yakul kalam kumal luak leok kalamna. Kalau kita sedang membahas usia, maka sedang membahas umur manusia, usia, maka umur itu gimana usia. Jika naon kan kalimat Arab itu ada yang namanya kalimat mutarodif, ada kalimat mustarok, homonim dan homograf gitu. Jadi homonim homograf itu kalimatnya sama, ada yang bunyinya sama, tapi ketika dipakai di kalimat yang berbeda maka maknanya akan
beda. Nah, kalau lagi sedang membicara masalah ya umur di dia mana usia. Karena yang dibahas adalah waktu. Waktu penting. Waktu sabu jeung dihitung layal minal umuri tina umur. Rugi jalma anu ngaliwatkeun pirang-pirang penting kun teu migawe nu alus, teu migawe nu manfaat, maka umur usianya akan terbuang sia-sia. Da abi mah nyekel pageuh kana keterangan an-naumul alim khairum min ibadatil jahil. Sarena jalma nu ngaji itu lebih baik daripada ibadahna jalma nu bodoh. Leuheung ieu mah ngolor bodoh di. Gaya dongeng orang profesor jenius, pintar, tapi goreng patut, pantas dibawa ke pasar aja mati. Akhirnya dengan kejeniusannya dia punya ide. Saya harus mencari istri yang cantik, menang, gulis tapi bodoh. Waduh, kumaha? Baiklah, mungkin kolaborasi. Ketika anak lahir, beungeutna kasep atau gelis jika indungna, otakna jenius jika urang. Cek si profesor. Takdir beda. Lahir beungeut bapana, otak indungna. Keur mah goreng bodoh deh. Nah itu, adek, malam itu malam dimana salah satu waktu mustajabut doa. Nah, kurowo ka Allah tengah putih. Tapi jangan diartikan kieu, banyak orang salah menerangkan. Mun peuting mah Allah teu keur sibuk. Eta kata-kata itu kumaha? Intinya kalau malam kita lebih konsentrasi, ulah dimaknai seperti itu. Dimaknai mun peuting mah Allah keur teu loba gawe, keur teu loba nu menta, jadi Allah teh fokus ka saurang anu keur penting unggul. Bakaya Allah jadi gitu-gitu. Intinya kalau tengah malam kita lebih konsentrasi ka urangna lain ka Allah. Nah, Allah mah sibuk nyalse. Jika kepercayaan agama sejen kan ada yang musabat. Yang musabat itu adalah hari di mana Tuhan istirahat. Makanya yang musabat disebut istirahat. Jadi kan Allah nyiptakan alam semesta itu fisik tapi ayam dalam 6 hari. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu Allah istirahat. Gitu cek orang Batu. Nah, makanya kenapa Nasrani itu ibadahnya hari Minggu? Sebab Allah lagi memulai aktivitas. Udah Sabtu nang istirahat. Sabtu istirahat. Jadi Minggu teh pres gitu. Jadi sekolah mah seragam anyar disese gitu kan. Masih pres kene. Allah ge masih gitu kene gitu. Tuhan ge gitu. Cek kepercayaan marahan. Urang mah tidak bisa. Teu meunang boga pamadegan kaos gitu. Kum kudu hudang anjeun minal umuri waqala jeung ngadawuh saha akhara nu sejen. Kum kudu hudang anjeun alaila dina waktu penting ya hada he jalma. Kum kudu hudang anjeun alaila kan dina waktu penting ya hada he jalma. La'alaka mudah-mudahan anjeun tursyadu eta menang pituduh anjeun. Ilakam kana lolobana kana mang pirang-pirang tanamu sare anjeun alaila dina waktu penting. Wal umru jeung bari ari umur yan fidu eta ngaleungit ngurangan. Wan naumu jeung ari sare jeung eta titik tah. Wan naumu jeung deui matak fakir teh wan naumu jeung sare uryanan barina talanjang. Matak fakir tah. Wal baulu jeung kiih uryanan barina talanjang. Mata fakir. Lain mata fakir geus buku fakir. Nah, lain mata fakir geus buku fakir batur mah sare teh disimut ieu mah talanjang. Berarti kan teu boga simut. Fakir gitu. Kiih bari talanjang berarti teu boga calana. Wal aklu jeung dahar junuban barina keur junub. Mata fakir. Dan ini logikanya kenapa? Karena logikanya ketika orang junub yang junub itu sel-sel dalam tubuhnya itu belum sempurna.
belum ngumpul nyawa nanti. Jadi ketika kita makan dalam keadaan junub itu makanan itu yang banyak yang terbuang menjadi racun, bukan menjadi tenaga. Jadi matak fakir tenaga eta. Ya kan seperti tidak logis bun baheula di ajina seperti tidak logis gitu. Naon hubungan? Puting orang ngimpi bucat misalnya. Tuh kaburu mandi, nepi ka lohor, madang segala asa biasa-biasa baik gitu kan. Tapi ternyata diteliti ku ahli medis, orang yang makan sedang dalam keadaan junub, dia badannya dalam keadaan lelah, walaupun awak teu karasa, tapi sel-sel dalam tubuh kita itu kakurangi kunaon? Kakurangan ku sabab sperma urang keluar. Dan kuncinya untuk mengumpulkan kembali sel-sel sperma yang terbuang itu dengan mandi. Maka kalau dalam keadaan junub kita makan itu mata fakir. Wa mutakian jeung dahar bari nyarande. Ya, yang mana? Jika sama fakir lain mata fakir. Ala janbin karena gigir karena tembok lah maksudnya. Dahar bari nyarande karena tembok. Jadi kalau kita mau tahu praktek makan Rasul kan seperti ini. Rasul itu ketika makan badan tegap dan satu kaki di naon, satu kaki diukan ku bujur dan satu kaki seperti ini posisinya. Nah ini nu hiji di kieu. Apa tujuannya? Supaya itu untuk mencetak perut supaya sispek. Nah karena apa? Karena ditahan. Kedua supaya naon? Supaya tereh wareg. Urang ge arek heuh mana ge osok tapi udah pindah. Kieu, tapi pindah deui ka dieu. Atuh lain nyunah kalau segitu. Wa tahawunu jeung nyiak-nyiakeun, nyepelekeun. Bisaktil maidati kana kapiceuna dahareun. Karena kapiceun dahareun, ngaremeh mata fakir ngaremeh. Wahar ku pasril basoli jeung ngaduruk bawang beureum. Wasaumi jeung bawang bodas. Bawang sate teman tak fakir bingung hareup bingung sate. Beureuman bawang. Wakan sul baiti jeung nyapu imah bil mandili ku sapu tangan. Fakir tak? Lain matak deui fakir tah mah. Berarti teu bogaeun sapu. Wakan sul baiti jeung nyapu imah bil laili di waktu peuting. Matak fakir tak? Berarti barang teu gawe, teu boga pagawean di peuting gawena teh. Barang molor. Watarkul qomamati jeung ninggalkeun runtah fil baiti di imah. Ngabala di imah matak fakir. Ciri pagawean kan gitu. Wal masyi jeung leumpang kodamal masyayikhi hareupeun guru. Matak fakir leumpang hareupeun guru. Wanida al abawaini jeung ngagero kolot kedua orang tua bismihima ku ngaranna eta abawaen. Di pakolot teh ngagoran bapana. Bapana ngaran si Mod ini Mod. Atuh matak fakir. Wal hilalu jeung nyeuhil bikulli khosbatin ku kayu menu mana bae ku kayu. Bikulli khosyatin ku setiap kayu ku saban kayu. Lalaki we sana. Manggih naon? Jarum ku jarumnya ieu. Kadang-kadang mukaan naon? Mun baheula mah urang masuk baheula ke leutik teh sok samak teh gini. Nyeuhil ku samak nu beak samak teh pake nyeuhil. Tak pakir. Lain matak pakir geus puguh pakir teh. Kebogohan cecehil. Wagoslul yadi jeung ngumbah leungeun bitini ku taneuh. Heueuh fakir eta ge teu boga cai. Waturobi jeung tegesna taneuh. Wal julusu jeung diuk alal itbati dina lawang pantok. Matak nonton jodoh cenah. Fakir eta ge berarti teu boga kursi. Wal inkai jeung nyarande ala ihda zaujail babi kana salah sahiji pasangan panto berarti kusen maksudna. Zauja itu kan pasangan.
Ala ida zaujil babi no nyarande karena kusen pantok. Wa tawaddu jeung wudu fil mibrozi di WC. Matak fakir. Kenapa? Karena kieu. Kalau mau wudu kan kita kullu amrin tibalin la yubda'u bil bismillah. Sedangkan maca bismillah di jero WC hukumna makruh, bahkan ada yang mengatakan haram. Jadi sebenarnya wudu di WC itu dimakruhkan. Bukan wudunya sebenarnya dimakruhkan, tapi kalau kita babacaan sabada meme wudu jeung babacaan sabada wudu itu kan kalimat Al-Qur'an ngungkul. Maka kalau wudu bismillah di luar WC, sub ka jero WC, wudu di WC, ngadoana di luar WC. Atau lagi yang dimaksud kenapa makruh wudu di WC karena naon? WC itu kan tempatnya setan. Asup WC doana. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Minta pertolong ke Allah tina setan lalaki jeung setan awe berarti tempatnya setan teh di WC. Berarti tempat goreng. Kari-kari wudu pagawean alus, wudu perbuatan baik, tapi kita lakukan di tempat yang butut kecuali ila darurat. Normali di dieu aing wudu di mana aing mah wudu di tempat cuci piring. Jauh tempat wudu. Wa khibatatu saubi jeung make pakaian ala badan lain make wa khiyatatu saubi jeung ngajait pakaian ala badanihi dina awakna si jalma. Ya pakaian keur dipake dijait. Matak pakir berarti kaciri teu boga naon, teu boga baju deui, era dibukana dijait di tempat. Wa tajfiful wajhi jeung ngagaringkeun awak, ngagaringkeun beungeut bisaubi ku baju. Pakir teu boga naon? Anduk. Watar kubaitil ankabuti jeung ngantep imah atawa sarang laba-laba. Fil baiti di imah. Wa tahawunu jeung nyepelekeun bisolati kana salat. Wa isra'ul khuruji jeung ngagancangkeun kaluar minal masjid ti masjid ba'da salatil fajri sabada salat fajar. Entak fakir eta ge. Wal ibkaru jeung ngageuat-geuat fit dhihabi dina indit ila suki ka pasar. Wal ibtikari jeung ngageuat-geuat fit dhihabi dina indit ila suki ka pasar. Wal ibta'u jeung ngengkek-ngengkek fir ruju'i dina balik minhu tina sawab tina pasar. Ari mangkat isuk-isuk balik peuting. Tak pakir. Nah mata pakir berarti teu payu-payu. Panjang geuning euy. Wasiro ukasirotil khubzi jeung meuli bubuk roti minal fuqara isu ali ti pengemis. Pakir mah meuli bubuk roti ti pengemis. Pakir. Wa du'a usarri jeung ngaduakeun goreng alal waladi ka budak. Wa tarku tahmiril awani jeung ninggalkeun nutupan wawadahan. Wa itfa usiroji jeung ngareman lampu bin nafsi ku ditiup ku napas. Nabi tidak pernah mematikan lampu itu dengan ditiup, tapi ku tangan. Wa itfa usir wa kul bin nafsi kullu dalika ari anu sakabehna yurisu eta matak ngawaris al faqra kana fakir. Kullu dalika ari anu sakabehna yurisu eta matak ngawaris al faqra kana fakir. Urifa dikanyahokeun naon dalika eta nu kabeh bil asari kana tapak. Daya keneh geuning. Wa kada jeung nyakitu deui matak fakir.
Alkitabatu ari nulis bikolamin ku pena makudin anu ditalian. Wa kadza jeung nya kitu deui matak fakir alkitabatu ari nulis bikolamin ku pena makudin anu ditalian. Baheula keur sakola talian jeung naon? Pulpen jeung hiji jeung pensil talian. Nya fakir berarti. Wal intisatu jeung nyisiran bimastin kusisir mun kasirin anu ompong fakir teu boga disisir. Watar kuduai jeung ninggalkeun doa bil khairi kalawan kaalusan lil walidaini kana karjun kolot kade eta urang sok sagala dipenta robin pakna dipenta hayang hirup bahagia dipenta robik keur liwar amni dipenta tapi tarang ngadoakeun kolot maka eta salah satu penghalang doa urang. Salah satu wasilah naon ngadoa teh kieu ngadoa teh pertama sholawat yang kedua nganggap diri hina maka tinggal ngadoa amin Allah rabbal alamin hamdan syakirin muji heula Allah hamdan na'imin dan seterusnya terus Allahumma sholli ala sayidina Muhammad setelah itu Rabbana dzalamna anfusana ngahinakeun diri heula di harapan Gusti Allah itu runtuyan berdoa. Naon tujuanna kahiji berharap dijabah ku Allah. Nu kadua dengan wasilah shalawat ke Kanjeng Nabi mata shalawat. Setelah shalawat ngaku diri hina di hadapan Gusti Allah dengan Rabbana dzalamna anfusana nu eta. Lalu mimitian ku doa ka kolot heula. Urang sok ngomong. Naon sabab itu jadi wasilah. Sameme urang menta sakabehna doakeun lah kolot. Sabab doa nu leuwih dijabah mah lain doa urang, tapi doa kok kolot. Maka doakeun lah kolot. Baru naon? Baru ngadoakeun kahayang urang. Wa ta'ammumu jeung make sorban kok idan barina diuk. Ya ngomen sireum ah. Nyeret nyeret. Main sireum. Watasar wulu jeung make calana kok iman bari nangtung kok bari lumpat mah. Wal bukhlu jeung koret. Wataktiru jeung koret pisan ngekrek. Wal bukhlu jeung koret. Boga udud teu beri kunyok. Gini. Boga sok aya gitu nih, simpen nih nah. Kieu udud teh. Ah, beak euy, sak lu kana tong sampah. Nyawa ya kene. Modus ini. Wal israfu jeung leuweuheun, berlebihan. Innallaha la yuhibbul musrifin. Wal kaslu jeung males, watawani jeung watawani jeung nyantai, leha-leha. Watawani jeung leha-leha, watahawunu jeung nyepelekeun, ngagampangkeun. Watahawunu jeung ngagampangkeun fil umuri dina urusan. Kullu dalika ari nu kabeh yurisu eta matak ngawaris al faqro kana fakir. Nah itulah loba. Komo lamun disebutkeun kabeh. Ngopi teu bagi-bagi matak fakir. Bisa jadi asup da namun loba. Kudu di soranganan matak fakir. Bisa jadi tidak asup karena ieu. Kan bisi talim di pisaki kita bener ngawe. Dina bab eta. Nah, itulah intinya kabeh ge hiji dari semua yang di naon yang dijelaskan itu intinya terakhir ieu israf, kaslun jeung tawani jeung tahawun. Tah eta intina opat kabeh. Seperti nyisir, make ompong berarti eta kasupna kana kaslun, males meuli deui gitu. Lamun deui naon, make pakaian calana bari lumpat bari nangtung eta israf leuwihun. Bisa bari diuk gitu kan. Jadi inti semua yang disebutkan anu mata jadi fakir jeung ngahalangkan rezeki, itu tuh intinya ada opat, hiji israf, dua kaslun, tilu tawani, tilu tahawun. Itu intina kabeh. Kabeh ge mata naon turisu alal fakri, mata ngawaris kana apa? Fakir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah
La ilaha illa anta wahdaka la syarika laka astaghfiruka wa atubu ilaik. Min ba'da ma rabbi ya faqih lana wa qurratil lana tawassalna bi ta'alumi tawassalna bi ta'alumi subhanal wasi wa tarzuqna amana sabina tawliqa Yunus Sarifun Usfan Yunus Kifaya